kabogo si momo ni cipok. Si cengli kabitaen hayang ka cipok. Ku cipok dibejakeun ka si nyangsang. Het ke heula asa pernah pangih ngan harita mah teu kaburu cair. Ayeuna mah bisa meureun cair mah nya. Si Akang ieu deui pasti bade manjak deui nya Kang. Ning eta apa? Nah, kuduna cegah kieu warga-warga di dieu teh. Mesti apa pangih jeung dewek, kudu mere japrem. Japrem deui wae, ai Akang teh teu kapok-kapok. He, Neng, keur dewek mah eubeuh kata kakapok. Da ieu geus pagawean dewek sebagai keamanan di kampung ieu, Neng. Ari Akang mah jegan wae teu kapok-kapok, teu tiasa kitu milarian atos nu halal, Kang. He, Neng. Nya kumaha dewek we atuh? Da ieu mah geus asup pagawean dewek sorangan. Dul. Cicing. Si Gana ieu mah tong dipajeg. Eh, ai si Obos kumaha? Datang-datang jeung make ulah dipajeg sagala. Dewek rek meunang pencairan atuh teu jadi kieu carita nama eh. Cing lah Dul, urusan dewek nu kieu mah kabeneran dewek ditarget ku kolot kudu kawin bulan ayeuna. Si Gana cocok ieu mah Dul. Ah, si Obos mah anger. Aye geus beuki kana ceuteum teh, moal cair atuh caritana kieu mah euy. Eh, selain mah. Cicing we pokona kumaha dewek. Da dewek ge sarua normal. Temen Neng teh saha? Nadia, Kang. Oh, Nadia. Bari ka mana, Neng? Bade Ameung. Oh, bade Ameung. Dul. Nyingkah. Mangga, Neng, dijajab ku Aocit. Aduh-aduh, si Bos jeung ceuteum aya nama. Si Asep ngahiji jeung si Ogut. Kieu cara nama, dewek kudu buru-buru jeung juragan. Meh bisa pencairan. Kebon cawut teh kuat karenaan kieu yeuh geus kudu kabeuli deui ku dewek yeuh kebon teh. Punten Ki. Oh, mangga juragan, mangga kalangkung. Jalele ja tulang tuja eman kok ah genah kieu euy asa bebasnya hate aduh. Bismillah ieu mah hari pertama Asep make seragam hancip aduh gagah oge nya. Mudah-mudahan kampung ieu dijaga ku Asep aman, terkendali. Aya nanaon ku Asep ditembak. Eh, Neng, bade ka mana? Sanes Akang osok majik teh ya. Muhun Neng. Tapi da ayeuna mah tos henteu. Katawis panginten ku Neng oge eno tos ngai acuk hansip. Punten nya Neng, harita kantos majik Neng. Oh, muhun Kang teu sawios. Pan teu cios majikna oge. Nya alhamdulillah atuh janten hansip mah. Muhun Neng, kualatan ayeuna Asep janten hansip, insyaallah dosa-dosa nu kapengker ku Asep bade diperbaiki, Neng. Eh, geulis oge manawi saha namina? Abi Sari, Kang. Oh, Sari. Muhun, Kang. Mangga atuh di kantun heula. Muhun atuh, Neng. Mangga.
Mangga kan? Mangga, mangga Neng. Hei. Dek, kemana si Laing dari mat? Atau jeng hujan jeng naon ya teh? Biasa bah, badai milarian beberes kalbu. Naon mat beberes teh? Da aki mata nyaho, tak apal. Aduh si Abah, tak apalin beberes kalbu. Eta bah, bebende hate alias awewe. Ma daekeun mat awewe ka panganguran jiga maneh mah moal duga-dugan oge awewe peureum teh memeureunan nu kitu mah. Si Abah mah lainna ngadoakeun Imat. Doakeun Imat ame menang awewe nu beunghar. Mat mah nya maneh teh ayeuna rek menangkeun jalam beunghar. Dek mawa naon teh di daerah, piraku kudu mawa kasur butut. Manya mawa kasur butut bah. Mawa mah cinta bah. Cinta. Manya mat budak batu rek parawan cinta. Moal daekeun dibere duit, daekeun mah ku duit. Ku duit. Ah, si Abah mah teh ngadukung pisan Imat. Nyata satu, Imat bareng katelanya. Doakeun bah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Imat, Imat na ari maneh pegawean teh. Neng, pami Neng teh bade ameng ka mana? Salaras nama bade ameng ka bumi Teh Kokom, Kang. Oh, Teh Kokom mana, Neng? Emang di mana bumina? Emang Akang teh terang ka Teh Kokom. Kela, pami Akang teh saha namina? Oh, nya hilap, Neng. Kenal kenal atuh. Ocit. Oh, Akang Ocit. Kang, pami nu numeh teh saha nya? Naha sieuneun ku Akang Ocit? Oh, nu tadi si Adul, nya pasti sieuna na tuh Neng, soalna eta anak Mbah Ocit. Oh, pami kitu mah tuh Akang oge sami, sok majegan. Henteu Neng, Akang mah tara majeg, eta mah anak buah Kang Ngkul. Tapi insya Allah, Neng Nadia mah aman. Pami Neng Nadia, terus gaduh ka Bobo? Oh gitu, teu acan Kang, kumaha kitu? Oh, pami kitu mah kalaresan atuh sami sareng Ocit. Maksudna kumaha kitu Kang? Nya kalaresan tau Ocit teh nuju milarian calon istri Neng. Neng Nadia, sa ieu? Oh, ieu teh Akang Ocit Abah. Oh. Papangih di mana si Laing jeung budak juragan? Oh, ieu teh anak siapa? Gagabah teuing si Laing kadewek nyebut Abah. Nah memang si Laing teu apal kadewek. Saha kitu Abah teh? Si Laing teu apal kadewek. Tah juragan Aceng teh anu rek melian tanah di kampung ieu. Oh, juragan tanah. Upami Abah nembe teh tos di mana, Bah? Biasa Neng. Abah mah geus neangan tanah. Mun si Laing deket-deketan anak Abah, aya syaratna. Oh, Abah setuju abi sareng putri Abah? Si Laing tong wakaseuri. Sanggup henteu aya syaratna nu tadi? Ih, syarat naon ari Abah? Nadia mah teu ngatos mending ngangge syarat-syarat sagala. Gampang jeung dewek mah syaratna. Asal si Laing bisa ngolo warga anu aya di kampung ieu supaya tanahna dijual ka dewek. Karek si Laing bisa ngadeketan anak dewek. Ih, naon ai si Abah maksudna teh? Ah, gampang bah soal eta mah. Pasrahkeun ka Ucin. Asal Abah setuju. Alus alus alus. Sok buktikeun. Meapa anak juragan? Juragan masih kena aya keperluan. Yes. Naon sih? Nadia, Nadia.
Aduh, kumakalah ini. Lokat kita genah kia. Maning tanah teka jual. Aduh, jararang ngarsirah, Gusti. Maning nunggu lagi hutang loba pisan, ya Allah. Mana sirah nyut-nyutan, aduh. Ya Allah. Aduh. Siti! Siti! Aduh, kemana budak teh? Ngali butuhkan uang wae ngalengit jika jin iprit. Aduh, Siti. Siti. Aduh. Siti. Aduh, kemana budak eta bener-bener tebela pisan ke indung. Aduh. Kira bejat kia ya Allah. Baik masakkan welah ke warung. Wah, buah-buah rek nih punya. Ke. Nipu naon, Neng? Asep mah teu ngartos. Alah, tong sok pura-pura lah. Akang preman sok majik teh ya kan? Nya, Neng. Kamari mah. Tapi da ayeuna mah insyaallah moal majik deui bade tobat. Oh, kitu. Tapi awasnya mun katinggal sakali deui majik dikieu ya. Galak oge eta si Neng. Sugan we aya ngaliwat jeung awewe nu kamari panggih. Balong sake lega na. Geus kudu beunang diwae ku dewek ye. Tapi ke. Saha ieu nu bogana teh? Balong anu sakelegana. Berarti dewek kudu neangan informasi mun kieu mah. Sugan we mun aya ngaliwat, dewek rek nyatakeun cinta. Alhamdulillah deh jabah oge. Neng Sari, balik ke mana? Eh, Kang Imat teanya. Balik ke sanggar, Kang? Balik ke sanggar. Balik naon, Neng? Balik latihan, Kang? Balik latihan? Ayo atuh, ku Kang Imat dijajapkan. Ah, tekedah, Kang? Nah, bios dijajapkan. Kedah Kang, hatur nuhun karena panawisana. Mangga, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, gagal deui. Nuka dua kali mah, kudu bisa berhasil. Iye balong sakieu legana, teu beunang ku dewek, lain ge juragan atuh. Juragan? Ngejen naon dia? Selain Rik, kak beneran Rik, ia juragan eker nempoan ia balong. Cing sugan apal, sah ia nubogana balong teh. Perkawis balong mah, Erik kurang nengnya juragan. Nah aku naon itu juragan? Oh, pokona dewek teh hayangnya horik.
si lain kudu neangan informasi saha nu bogana ieu balong. Siap juragan. Ku abdi urang berari informasi anu gaduh balong ieu. Ka juragan. Kumaha? Preman kamari masih ngaganggu ka Neng Nadia? Alus Rik. Gancang-gancang teangan saha nu bogana. Masalah eta preman anu ngaganggu ka Neng Nadia aman eta. Geus eueuh dinu ngaganggu. Siap atuh juragan. Pami kitu mah abdi bade milari heula saha nu gaduh balong ieu. Alus alus alus. Jig ka ditu. Mudah-mudahan we si Erik gancang-gancang menang informasi nu boga balong ieu. Geus teu kuat hayang meuli juragan malah. Kokom bade ka mana teh? Iya milarian Siti. Terus sama teh teh di jalan ari teh. Kan budak kedua ka mana atuh? Ngalieur ah. Oh, na teu damang kunaon atuh teh Kokom teh? Tos di parios teh acan. Ah, boro-boro kanggo ka dokter atuh neng. Ku hutang urut salaki ge. Lieur teteh mah. Eleuh, deudeuh teuing. Eh, kumaha teh? Tanah teh cios di Ical. Upami bade cios, mangga atuh urang sasarangan ka si Abah. Eh, puguhan ge bingung ieu iya teteh teh. Bingung kunaon atuh teteh? Emang saleresna kangge naon eta si Abah ngagaleuhan tanah teh? Duka atuh teh, kangge naon nama. Hayu atuh urang sasarengan ka bumi. Kumaha atuh neng, da teteh asa bararingung atuh. Teu kedah bingung-bingung atuh teh, upami teteh periogi artos mah. Hayu we atuh urang ka bumi, hayu. Hayu atuh lah. Eta si Abah. Eh, Ari Neng. Di mana Ari Neng? Atas ameng Abah. Pependak sarang teh Kokom. Tah iya teh Kokom teh bade ngical tanah, Bah. Oh, Kokom. Aya sabaraha tumbak tanahna? Aya 16 tumbak, Bah. Tapi sarta acana anggo dibangun naon eta tanah teh? Oh, aya 16 tumbak. Geus teu kudu nanyakeun deuk dipake naon-naonna. Nu penting mah dibeuli we ku juragan. Cing adenge. Hayang sabaraha eta hargana teh? Ai Koko mah kumaha pasaranna we Bah? Mung aing nguping mah saurna 17.5 per tumbakna. Alah, tu kudu make jeung hayang 17.5 kitu. Kumaha lamun 13? Rek dibikeun. Lamun deuk dibikeun, cokot duitna ka imah Abah. Tong 13 teuing atuh Bah. 17 we atuh. Soalna eta ancoan kanggo mayaran hutang si Borok Koko. Alah, teu hayang nyao. Arek dipake mayar hutang, arek dipake ka pasar. Ngalamu dibikeun 13, ayeuna keneh di duitan. Tos wae atuh teh Ical, daripada teu aya kangge mayar sametan mah. Alah, geus teu kudu loba mikir. Arek moal. Udah bae aku mah nya bingung. Terus 13 mah tuh Bah, mirah teuing. Bingung kok om ge. Kala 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 kala. Asa ngadenge-denge. Cekokom deka jual tanah itu. Memang bener deka jual tanah. Geus silaing deui, silaing deui. Naon silaing geus deka halang-halang di dewek? Bener pisan. Dewek terido, tanah Cikokom dijual ke juragan untuk dibangun perumahan. Alah, si lain geus wani-wani ngacungkeun curug kana banget dewek. Teu apal dewek saha nu sabenerna. Sagala rupana ku dewek dirasikoan. Dewek mah teu paduli juragan. Pada intina mah dewek terido lamun ieu tepikeun kakabeuri kabeh ku juragan.
kalakah loba ngomong si Laing hareupeun juragan, sugan mah kudu ku ieu si Laing. Karasa sia, wani-wani ka juragan teh kitu tah resikona. Nadia, hayo. Kuna naon, Gut? Ayo, ayo. Wah, hati-hatinya ya Allah. Aduh. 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 Kuna naon, Gut? Udah, Gut mah macam-macam wae atuh. Ah, iya mah. Tidak naon, Cik. Nuhun ya. Sami-sami, Gut. Hayu ah. Kade-kade. Kehela. Si Akang deui. Emang Akang teu terang. Pada latihan, ayo tuh, Kang Iman dijajap Kang Iman kok ya. Terkedah Kang, atuh nuhun kana panawisana. Assalamualaikum. Siap juragan, tapi orang pirari informasina, sanu gaduh balong ieu. Ah, asal balong ieu. Bener pisan. Dewek terido tanah Cikokom dijual ka juragan. Trot. Alah. Si Laing teu apal dewek Si Laing anu loba ngabacot wani-wani ka juragan sugan mah kudu ku ieu si Laing.